Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Larehe amat ieu. Kahalodoan gitu. Ibu-ibu kahalodoan gitu. Sawangsulan deui anu ikhlas anu ridho ngajawab salam jisim kuring pamudah-mudahan ku barokahna urang kumpul dina ieu pangaosan urang sadayana sing dihasilkeun sagala pamaksudan anu saena amin. Maka ku kituna sawangsulan deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun katapang nu ngajawab salam sing geura kabayar hutang. Amin. Kenceng amat amina. Daun katapang, daun suji geus kabayar hutang sing geura jara di haji. Heh, nambah kencang. Daun salam, daun jaat nu teu ngajawab salam mudah-mudahan teu kabagian berkat. Ih, tapi geus dibagikeun ieu mahnya. Baro. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikaha sunnatan lil mursalin wa ja'alahum hafadatan wa banin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin imamil muttaqin Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil mubin wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja al-ayah. Ruwiya 'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala innan nisaa'a ya'tina bil mali wa qala ba'dun nazim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwa الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال qantahimi ya Rab dhafa Allah Allah balligh maqasidana waghfir nama madha ya wan
Masyal Kalami. Cik Imam Sanusi dina hiji kitabna, di mana di hiji riungan dibacakeun selawat ka Kangjeng Nabi, maka malaikatna tamplok hadir dina ieu tempat, mangmentakeun panghampura ka Gusti Allah Taala ka jalma anu hadir dina ieu tempat. Mudah-mudahan urang sadayana dihampura dosa, amin. Geus dihampura dosa mah urang naon-naon anu dipikahoyong ku urang, pamudah-mudahan sing diijabah ku Allah, amin. Ya Rabbal Alamin. Sadaqallahul Azim wa sadaqa Rasuluhun Nabiyul Habibul Karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi Rabbil Alamin. Hadratal Mukarramina wal Muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para tuan guru, para asatidz wa asatidzah, tokoh masyarakat, tokoh agama, para kasepuhan pinisepuh sadayana, wabil khusus anku jisim kuring sangat dihormati oge ditedak pidoana guru urang sadayana, kasepuhan urang sadayana, Abah Haji. Sehat abahnya? Sehat. Oge kumna kapara kasepuhan, kapara tuan guru, kapara kiai anu hapunten di masing-masing ampihanana teu tiasa ditataan satu persatuna. Namung pa insyaallah henteu ngirangan rasa hormat sinareng ta'zim abdi kapara kasepuhan, kapara tuan guru sadayana. Hayu urang doakeun, pamudah-mudahan para kasepuhan, tuan guru, para kiai ku Gusti Allah Taala sing dipanjangkeun yuswa anu barokah, amin. Pamudah-mudahan sing disehatkeun jasmani oge rohanina, amin. Kalayan pamudah-mudahan sing ditambih-tambih kamanfaatan oge kabarokahan ilmuna, amin. Kalayan pamudah-mudahan sing maotna husnul khatimah, amin. Ya Rabbal Alamin. Oge tegakan tundai anu ku jisim kuring sangat dihormati oge ditaati muratibul awqat, dari senengeyeng MC anu masian waktos kajisim kuring ala kadarna, kangge menyampaikan amanah Allah dan Rasulna. Pamudah-mudahan MC urang sadayana sing dihasilkan maksud tujuan anu saena, amin. Oge tihlap di kaparatur pemerintah baik sipil maupun militer, tingkat atasan, tingkat bawahan, bapak lurah, ayah bapak lurah, yo ayah uwah RT mana RT na yo? Nu mana ya RT? RT di hareup teh. Ai RT di Sukahujan mah aya di dieu. Aya. Eta hareup dulurna ieu nya. Tah doakeun ku urang, pamudah-mudahan para pejabat, para pemimpin urang sadayana ku Allah Taala sing dijadikeun pemimpin anu amanah, amin. Dijadikeun pemimpin anu adil, amin. Anu karunya ka masyarakat na dina jalan anu dikaridho ku Allah Taala, amin ya Rabbal Alamin. Yang teristimewa anu ku jisim kuring sangat dihormati oge dibanggakin, Bapak Sahibul Hajah, Bapak Rahedi sekeluarga, anu ngajadikeun sababiah urang kumpulna dina ieu tempat. Hakikatna atas izin Allah urang sadayana kumpul dina ieu tempat bari jeung ieu Bapak Rahedi ngayakeun pangajian ngumpulkeun urang ieu, yakni hayang manehna hayang hirup barokah, hayang hajatana hayang hajatan anu barokah. Tah berarti ieu Sahibul Hajah ngarti bahwa manehna ngayakeun hajatan kieu bari diayakeun pangajian, manehna ieu hayang boga ganjaran di hadapan Allah, hayang menang ridha Allah. Doakeun ku urang, khususkeun ka Bapak Rahedi istri dan sakeluargana, pamudah-mudahan naon rupi anu tos dikorbankeun, baik hartana, tanagana, bahkan pikiranana ku Gusti Allah Taala sing dibalas dengan balasan anu berlipat ganda di dunia sinareng di akhirat, amin. Pamudah-mudahan di dunia sing kenging rizki anu beunghar halal barokah, amin. Di akhiratna sing kenging surgana Allah Taala, amin ya Rabbal Alamin. Oke, doakeun ku urang, pamugia
lamun iya saibil hajah boga hutang, pamudah-mudahan sing lunas hutangna, sing kabayar hutangna, geus kabayar ulang hutang deui. Saya belajar ulang hutang deui, enggos. Nyaetanya enggos. Oke kurang doakin putri nak anu pa insyaallah enjing baris diakadkin tabuh dalapan pami telepat doakin pamudah-mudahan dina akadna pamudah-mudahan sing aya dina kalancaran sing aya dina kasalametan sing aya dina pitulung Allah. Oke pamudah-mudahan kadituna geus beres akad sah ngajanten suami istri pamudah-mudahan sing dibarokahkeun dina kahirupanana. Pamudah-mudahan sing rumah tanggana dalam keadaan sakinah mawaddah warohmah panjang jodohna rizkina halal benghar barokah kalayan kadituna sing dipasihan putra putri anu soleh tur solihah amin ya robbal alamin. Kumna kapara hadirin sadayana anu hadir dina ieu tempat pamudah-mudahan ku barokahna urang kumpul dina ieu tempat bari jeung diayakeun pangajian urang sadayana sing dihampura dina sakabeh dosa pidosana pamudah-mudahan sing dihasilkeun sagala pamaksudan anu saena diijabah doa-doa anu saena kalayan urang sadayana sing dipasihan kasehatan panjang umur anu barokah dibengharkeun rizki halal bari jeung barokah oge urang sadayana pamugia kumpul sasarengan kin di surgana Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Anu hadir di dieu anu tadina tegaduh usaha sing kenging usaha anu barokah anu tanina sing barokah anu dagangna sing barokah anu masantrena sing manfaat barokah oge sadayana anu hadir di dieu pamudah-mudahan sing aya dina rahmat oge magfirah Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Ieu jisim kuring ya ka uwa rahadi sok nyebut uwa bae yeuh sok dulur doi jeung deui kaleresan heueuh wauhna mah ku sering ziarah nyaeta ka ditu sok keliling Wali Songo teh ya atuh di dinya atuh kenalna sareng uwa ieu teh eta makana wasilahna ziarah apa lumayan loba duduluran tah eta puji tasyakur hayu urang sanggakeun ka zat Allah anu maha gopur shalawat seiring salam pamugia tercurah limpahkan gharibaan alam yakni habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke tilap dika para keluargina ka para sahabatna ka para tabi'in tabi'atna malah mandar ka urang sadaya selaku umatna pamudah-mudahan urang jaga kin di poe kiamat sing kenging syafaat baginda Kangjeng Nabi amin ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah satacana jisim kuring nyampaikeun naon anu bakal disampaikeun dina wengi ieu satacana nyuhunkeun dihapunten bilih bisi bahkan pasti dina cariosan jisim kuring aya nu henteu akur jeung hukum Allah aya nu henteu akur jeung syariat Allah anu henteu akur jeung muktabal halna mugi para hadirin sadaya wabil khusus ka para guru sing tiasa ageung panghampura ka jisim kuring eta. Oge anu saterasna deui jisim kuring hapunten ieu calik di luhur kieu he. Asa teu pantes. Asa teu pantes naon sababna? Guru-guru urang tuh langkung barokah, langkung manfaat elmuna. Makana para dulur, para guru, para kasepuhan hapunten. Nauzubillah summa nauzubillah. Jisim kuring calikna di dieu lain rek magahan, lain rek mapatahan ka para guru. Margi guru urang langkung seueur elmu na. Yeuh ieu mah itung-itung muzakarah bae nya, muzakarah. Hapunten ka para tuan guru. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tah ieu urang kumpul dina ieu tempat. Tah ieu urang anu hadir dina ieu tempat dingaranan makhluk anu ngaranana manusia. Lamun cik agama mah urang ieu dingaranan makhluk ijtimai. Aya di cik bahasa parete. Cik bahasa parete mah ieu urang dingaranan makhluk sosial. Bener parete?
Aya deui parete eta bahasana bahasa roti. Nu kumaha bahasa roti? Oh, cik bahasa roti mah ieu urang ieu dingaranan makhluk anu sok disebut makhluk zon politiken. Ngarti parete? Sarua aja teu ngarti. Naon buah aja da eta. Oh, teu ngarti. Bahasa roti ieu eta mah da eta. Naon anu ngaranna makhluk ijtimai para dulur? Ari ngaran makhluk ijtimai teh ieu urang manusia. Hiji makhluk anu urang hirup di alam dunia butuh kanu sejen. Ieu urang ieu butuh kanu sejen. Pemimpin butuh ka rakyat, bener tak? Rakyat butuh ka pemimpin. Kiai butuh ka masyarakat. Masyarakat butuh ka kiai, bener tak? Nusugih butuh kanu susah. Nususah butuh kanu sugih. Tah ieu urang makhluk ieu makhluk anu saling membutuhkan para dulur sadayana. Ngeun peran urang, peran hirup manusia di alam dunia beda-beda. Beda-beda. Aya anu jadi ustad, aya. Aya anu jadi pejabat. Aya nu jadi parete aya. Aya deui nu jadi tukang dagang, tukang tani, tukang ojek, tukang buruh, pegawe. Beda-beda. Aya deui nu jadi kiai aya. Eta kiai ge. Ngeun can puguh kiai ge asup ka surga, bener ta? Haan can puguh. Emang surga boga kiai kitu. Ya lain surga mah boga Gusti Allah. Sakuma Allah nyarios dina Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Al-jannatu u'iddat lil muttaqin. Al-jannatu ari surga eta u'iddat disadiakeun lil muttaqin. Lam nageh dirinya lam lil ikhtisos, berarti khusus pikeun saha pikeun jalma anu takwa. Naon hardina takwa? Takwa teh nya eta ngalaksanakeun perintah Allah, ngajauhan larangan Allah. Tah eta nu kitu ngaranna takwa. Tah lamun urang takwa, insyaallah ku Allah bakal diasupkeun kana surga, amin. Sanajan urang tukang gawe, sanajan urang tukang tani, sanajan urang tia tukang buruh, tukang naon deui, tukang ojek, tukang nyenso, tapi ari urang takwa mah ka Gusti Allah, eta urang yakin bakal disadiakeun ku Allah surga. Tapi kiai, kiai lamun teu takwa atuh ngerebek ka neraka heh. Eta. Sanajan kiai ilmuna tinggi, tapi manehna teu nurut kana perintah Allah, teu ngajauhan kana larangan Allah, atuh neraka urusanna. Bener tak? Eta nya mang kiai nu boga surga. Lain. Makana ku ulama ahli tafsir pala dulur, eta takwa teh aya tilu tingkatan. Nu kahiji takwa na takwa awam. Nu kumaha ngaran takwa awam? Asal urang iman ka Allah, asal urang iman ka Rasulullah, iman kana anu genep, henteu ngamusyrikeun ka Allah, henteu ngaduakeun Allah, henteu ngayatukut nyakutukeun Allah. Sanajan eta jelma maksiat, sanajan eta jelma tukang doraka, sanajan eta jelma telok ibadah, insyaallah ari iman mah ka Allah yakin bakal asup ka surga, yakin eta. Adapun eta mampir heula ka neraka, atuh kudu rumah saurang tolol, atuh hirup bobolokot ku dosa yang langsung asup ka surga. Pikir kurang. Atuh kumaha Allah bae. Nah, sok hayang asup ka surga langsung.
Segera eta di surga doang nama kena eta di neraka eta anu sapoe dua pe jadi sim goreng ningali keterangan ulama sing saha jalma anu teu salat sawaktu bae eta si jalma kudu geus ngerebek di neraka 500 tahun hayo coba sawaktu doang ai urang coba sok nagel sabar waktu tah hitung bae kali 500 ya Allah ya Rabbi tah eta nu kaduana takwana takwa khawas nu kumaha takwa khawas manehna nurut kana parentah Allah ngajauhan kana larangan Allah ngan manehna takwana ieu karena hayang asup ka surga embung diasupkeun kana neraka eta nu kitu muttaqin anu khawas model urang pan urang embung diasup ka neraka len hayang asup ka surga ta eta anu katiluna deui tingkatana takwana tegesna muttaqina muttaqin anu khawasil khawas nu kumaha takwa khawasil khawas manehna nurut kana perintah Allah ngajauhan kana larangan Allah takwana manehna ieu lain hayang diasupkeun kana neraka lain embung diasupkeun kana surga lain tapi manehna ieu semata-mata hayang meunang karibuan Allah Subhanahu wa taala. Teu sieun manehna asup ka neraka, teu sieun manehna asup ka surga, ngeun sieunna ieu, ngeun sieun ka Gusti Allah, kasalian Allah mah teu sieun, tah eta jalma anu tingkatanna muttaqin khawasil khawas, eta mah tingkatanna para wali eta mah. Lain bangsa urang. Kira-kira lamun ku urang dipikir ya ieu ya, urang ki asup kana nomor sabaraha ya? Nomor sabaraha urang ya? Nomor 2. Hayang nomor 2 cenah. Kumaha beuki main gaple? Di pos ronang nomor 2. Aduh, nya. Ya Allah, eta bingung isim kuring mah. Ngahukuman gaple. Eta gaple barangna mah segede kieu doang geus, segede kieu. Tapi eta mantekeun alabatan ngagobot pare. Jopret, bangsat. Kadang yang kasih hujan kita. Cik nu bohong mah. Bener bae. Jopret. Komo eta lamun maehan toronton teh naon tah? Hah, naon? Oh, sok naon sok main dong eta. Main pos ronda doang nama. Ho. Oh, pan eta maehan balak genep teh mirasa. Koper genep geus tak turun. Nah, hiji genep geus turun, dua genep turun, tilu genep geus turun, opat genep geus turun. Tah eta nu boga lima genep geus atoh bae. Modar gua yang boga balak genep ieu. Modar gua yang urusanna ieu mah. Pas manehna nu boga balak genep eta balak lima jeung nu boga lima genep dia jalan, eta mah bari nangtung, bari mantek teh. Modar dia kuai. Pan eta urusanna nu boga balak genep mah haruh aing bangsat mulai siling hewaan tah ieu kumarenga asup ayam kana surga langsung tah para dulur sadayana tah mudah-mudahan urang nyuhunkeun ka Gusti Allah pamugia urang sing kaasupkeun ahli surga amin ya rabbal alamin. Kadang-kadang ieu jaman ayeuna jelma sok nyangka-nyangka salah. Aya datang pejabat misalkan teh bari jeung ngomong ki dak calon neraka eta mah calon neraka anu kitu mah ulah waka urang suuzon ka batur bisi mah eta pejabat pemimpin teh ahli surga hebat di urang ieu mah langsung suuzon bae ahli neraka dia cenah punten para guru sadayana jisim kuring nguping ti guru jisim kuring ya. Engan mankul anhu nama can mendak jisim guna kitabna cik guru jisim kuringkir di mana dihiji pemimpin di mana ayah pemimpin dihiji lingkungan baik parete tah baik palurah tah baik camat baik bupati manehna adil sapoe tah. Dalam arti adil didinya adil ka Allah adil ka diri pribadina adil kanu jadi keluargana adil kanu jadi rakyatna ka masyarakatna
ulah ngen ukur saminggu, ulah ngen ukur sabulan eta si RT adil. Sapoe be adil eta RT, maka eta langkung utami tibatan kiai ibadah 40 tahun. Oh mantep eta RT. RT mah ngen sapoe doang adil. Sapoe doang adil. Adil ka Allah, adil kanu tos timbut tadi teh ya. Tapi eta leuwih utama tibatan ibadah kiai 40 tahunan. Makanya jisim kun ge hayang. Hayang jadi pejabat, ngembung jadi RT mah. Leutik gajina RT mah. Pusing, pusing. Lamun buka duit marek, iya saingan jeung Prabowo pokona mah. Bener we. Ya eta. Aduh kitu tah ningali eta keterangan kitu tah. Baru makana urang ulah suuzon kabatur. Kembali deui tah ieu urang ieu nya eta butuh kanu sejen para dulur. Urang meuli peci butuh ka tukang naon? Tukang peci. Urang meuli sarung butuh ka tukang sarung. Urang barang dahar butuh ka petani. Urang butuh kana sambeleun. Urang butuh kana naon-naonna butuh urang mah karena urang hirup dalam dunia ieu henteu bisa sorangan bae para dulur. Teu bisa sorangan hirup. Jaba heula geus Nabi Adam hirup di surga eta sorangan bae. Cenah ge jisim kuring ge, cenah ge. Cen nyaho. Bisi RT geus pernah ka surga, geus pernah teh ka surga. Eta. Tah eta Nabi Adam di surga sorangan bae cenah ge. Cenah keneh ieu ge. Eta. Keseuleun ieu Nabi Adam. Anu padahal di surga sagala macam naon tek-tek tengek aya bae. Eta. Aya naon ge. Cik RT teh kiai, kiai. Eta di surga aya eueuh rokok jeung kopi. Oh. Kan anu kanu beuki ngarokok jeung kopi mah eta lagi nanyakeun rokok jeung kopi bae di surga. Haa model urang ah. Apan usuk-usuk teh puleun. Udang sare langsung minum langsung ngopi jeung ngarokok apan mantep eta. Teh eta. Tah ieu. Jeung sim kuring teh Pak RT aya insyaallah di surga mah aya rokok ngadoa bae. Teh eta. Bade roh bae tah. Apan heh jaman kuari eta komo Ustaz Wahabi. Ustaz Wahabi. Eta masalah rokok, eta rokok diharamkeun kumaha mah. Tapi urang mah ahli sunnah wal jamaah henteu jebet langsung ngaharamkeun. Ditafsil heula hukumna, dirinci heula hukumna kumaha rokok anu haram. Sehingga cik ulama ahli sunnah wal jamaah eta masalah rokok ditafsil dirinci hukumna aya anu rokok hukumna wajib aya. Dongki bae meureun bisa wajib ya dongki yo. Seperti urang lamun teu ngarokok ieu marahan bae ka batur ieu mah. Seperti parete ieu mah teu boga rokok, aya pamajikan lewat. Hayang jurig, lewat lewat bae setan doang. Tuh pan pamarahan gara-gara teu ngarokok. Tuh. Anak sare bae can hudang ku RT aja mah. Hey dia goblok, setan hudang dia. Tuh pan eta pan marahan ku gara-gara teu ngarokok. Teh itu. Coba lamun bede rokok mah eta Pak RT boga rokok mah lewat-lewat pamajikan ih ayang bebek mau kemana itu istriku tuh laju cik pamajikanna cager tuh dak bapak dia tuh ayeuna mah dibere rokok mah lain bisa menjadi wajib eta jadi wajib aya deui seperti anu wajib ieu seperti cik dokter teh ya, hey bapak panyakit bapak ieu moal cager-cager ieu cik dokter Islam anu adil anu mahir bapak ieu moal cager-cager ieu panyakit terkecuali ieu cagerna panyakit ku rokok pasti cager ku ngarokok maka wajib ngarokok eta aya kituna aya kitu dokter nu kitu eta kira-kira eueuh eueuh dong lah mah bisa ulah bae eta teh eta heh apan ulah salah nu beuki ngarokok mah kadang-kadang urang teu ngarokok teh leuleus awak leuleuh aing ngarokok mah urang semangat semangat aya deui rokok anu hukumna sunah bisa jadi sunah yo doang kumaha ye doang kieu bae urang kukumpulan kieu pan lamun teu ngarokok otomatis nundutan geura ge hah ieu mah pan aya rokok jeung kopi ditetek urang at semangat bae enjoy bae nu aya tah ieu tah ieu tah bisa jadi meunang ganjaran urang ja abuya dimiati bae abuya dimiati
ramakna Abuya Abuya Muhtadi Cidahu. Eta lamun malam Salasa pan sok pengajian ka pungkur pengajian para kiai kabeh. Eta di Abuya Dimyati. Ngarokok Abuya. Ngarokok. Siang nama puasa eta Abuya, tapi wengi na eta ngarokok ajus-jus bae. Rokona. Rokok Samsu mun teu gentong. Eta Abuya. Biasa ngeploh-ploh ta. Barang geus bea kana platna di pareuman ku Abuya eta rokok Samsu. Geus di pareuman kalah dibukaan eta bontotna teh. Dilinting di kana daun kaum. Diudu deui bae ku Abuya. Lajun beak ta plat-platna beak ku Abuya. Sakitu Abuya. Anu padahal duitna pabalatak coba teu kawadahan. Ari kuah hari santri zaman ayeuna bau belaga gila aing rokon hayang mil be aing mah hoonya hayang surya belaga aing mah geus rokon 10.000 bae asal ngebul Abuya gede lah tuh Abuya tapi lo sering sih daripada teu masantren hop ngarokon naon ge asal lek ngaji bae nya asal lek ngaji bae asal lek ngaji bae atuh jisim kuring ngarokok lamun ngaji jeung santri di ditu eta semangat soalnya guru-guru jisim kuring ge eta sok ngarokok lamun ngaos emang karasa eta para dulur eta kesepuhan lamun urang teu ngarokok teh teu boga rokok tongtrong geus leuleus eta tongtrong mantek tongtrong arek ngaji teu boga rokok leuleus eta bener be ari eta mah urang boga rokok semangat ngaji ge semangat susuganan bae meuli ge meunang ganjaran ngurudna ge meunang ganjaran susuganan teh eta nya aya deui rokona rokok anu haram hukumna. Nu kumaha rokok haram yeu? Saperti urang boga panyakit paru-paru, cik dokter Islam anu mahir anu adil. Bapa wayahna ulah ngarokok. Bapa lamun ngarokok, ieu panyakit bapa bisa ngaparahan, bahkan ieu panyakit bapa bisa mengakibatkan kematian, maka haram ngarokokna. Haram awas ta. Awas para dulur sadayana. Eta. Wah, ieu Ustaz Wahabi mah haram bae. Jajal misalkan bapak-bapak kaditu ngarokok di hareupeun jalan kieu, untuk digebug beugeur ku askar di Mekah kaditu ka Arab kaditu. Haram bae apan? Haram. Urang bebas di mana ngarokok. Jajal di Arab kaditu di hareupeun jalan kieu urang, ploh-ploh be. Ditewak bae. Eta. Tah ieu mah urang ulama ahli sunnah wal jamaah ditafsil hukumna. Tah. Gas kembali deui. Tah eta insyaallah parete di surga aya rokok jeung kopi. Eta. Kumaha cenah Pak Kiai eta di surga lamun eueuh rokok jeung kopi atuh ripuh kami. Bisi mah ku Allah eta dileungitkeun rokok jeung kopi teh urang dipohokeun ku Gusti Allah. Aing geus poho mah ngeunah urang apan lain nu aya dipohokeun mah. Eta. Cager nu aya. Eta para dulur eta manfaat ngarokok teh luar biasa loba eta manfaat rokok eta. Nu kahijina anjing sieuneun anjing. Heeh. Naon sababna? Eta urang ngarokok apan paruk deuleukeun anjing mah eta teh nyekel tongkat bari jeung aya sieuneuhan. Sieun manehna kabur. Moal keur nyamper. Aya deui manfaat rokok nyaeta bisa nyaeta moal kena ku panyakit linglung nu ngarokok mah. Bener beh curut geli ucing ya eling bae nah sababna begitu hudang sare laju inget kan rokok bae mana rokok aing oh mau santri apa neta hudang sare laju nginum laju ngerokok jeung ngopi pulen neta eta ngaling lu moal insyaallah eta tah teruskeun deui para dulur eta Nabi Adam di surga cenah sorangan bae keseuleun ieu Nabi Adam. Tos kitu mah eta Nabi Adam bobo dina handapeun tangkal korma. Barang bobo eta horeng mah ku Allah dicandak tulang iga wakasana anu belah kiri. Didambel ku Allah nya eta Siti Hawa. Barang jleg didambel Siti Hawa eta Nabi Adam ugah ningali meureun. Hah? Saha ieu? Aya gunungan dua nyagulis eta ku Nabi Adam rek ditangkep kumacik malaikat euy ulah satangkep tangkepna
ulah sacabak-cabakna, ulah sacekel-cekelna. Mah ya Adam aya inkapi kudu kacegah anjeun ulah sacekel-cekelna hatta tuadia mahroha sehingga anjeun ngalaksanakeun kana mahar mas kawin. Panasaran Nabi Adam. Wa ma mahruha unten naon ari maharna? Antu sallia ala Muhammadin, nyaeta maharna maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirna eta Nabi Adam ditikahkeun cik sakaul mah ku Allah disaksikeun ku para malaikat maharna maca shalawat ka Kangjeng Nabi anu sampe ka ayeuna di jaman Nabi Adam sampekeun ka ayeuna nikah teh marisih terus berlanjut. Alhamdulillah taeta. Ngeun aya para dulur nikah eta manusia aya sampai ka mautna teu nikah aya. Seueur bahkan ti para nabi aya ti golongan para nabi. Saha anu sampai nikah sampai teu nikah sampai ka mautna? Nyaeta Nabi Yahya. Teu nikah Nabi Yahya sampai ka mautna. Eta aya Yahya aya. Haji can kawin di dieu deui. Aih, aing mah nya. Aih, Nabi Yahya tah. Makana guru ganti eta, mal endah kudu ngahuduk eta. Aya di kalangan para nabi. Aya deui di kalangan para ulama aya. Saha di antarana nyaeta Imam Nawawi, seorang mujtahid tarjih. Bahkan karangannya yang terpopuler nyaeta kitab Majmu' 24 jilid. Bau Imam Nawawi selama hidupna sampaikeun ka maot eta Imam Nawawi can kantos nikah. Bahkan keur pangaosan jeung santrina eta Imam Nawawi ngomong kieu. Aduh, jang budak santri abah mah ieu asa sari teu sampurna jadi umat Rasul. Di pikiranku santri, teu sampurna kumaha ieu mama? Mama seorang ulama, mama seorang ahli mujtahid tarjih. Karangana loba teu sampurna kunaon ngawanikeun diri eta santri teh. Punten mama. Mama I orang yang hebat, mama waliullah, mama karangana seueur, mama seorang mujtahid tarjih. Kunaon make teu sampurna ya jadi umat Rasul. Cik Imam Nawawi teh bogumah kieu ceng. Abah ieu teu ngasaan nikah ya. Teu ngasaan nikah Imam Nawawi eta. Makana sampe ka maotna eta Imam Nawawi teu ngasaan nikah. Ngeun utama bae ka jalma nu kitu mah daripada urang mah. Nya. Aya deui ka dieubelah dieuna guruna guru jisim kuring. Anu padahal eta santrina 500 murun. Tapi pamajikan teu hijacan. Teu hijacan pamajikanna. Aya teh guruna guru jisim kuring. Tapi abdol bae pikeun jalma anu kitu mah daripada urang mah bener. Tah eta. Tah ieu para hadirin. Tah maka ku aya kitu bisi aya santri yo anu 30 tahun can kawin-kawin ulah sok diharuan los doing keun bae. Ieu mah sok aya masyarakat teh ka eta santri. He dia geura kawin dia. Ari kitu kunaon kitu? Eh dia lain nanaon dia cipejuh ka bedag coklat cenah. Oh, astagfirullah. Cipejuh ka bedag coklat cenah. Aya kitu cipejuh ka bedag coklat. Engkena dia he, lamun cipejuh ka bedag coklat engkena eta bisi ngadagleg cipejuh cenah. Engke ngadagleg. Lamun geus ngadagleg dia ke eta kaluarna henteu kenceng. Henteu nyebrot jok kitu. Henteu kitu. Ih hukum ieu mawas ya punten nya. Hukum isim kuring teh kitunya da eta pan lamun ngadagleg mah pan rek nyebrot lagi kumaha engke eta lamun maneh ngadagleg teu kenceng teu jrot dikeresakeun ke eta anak cai mani jadi anak maka anakna caleuy cenah. Oh kitu isim kuring teh nya di guaraan ku isim kuring na kitab aya horeng mah eta bener eta dina kitab al isyarat wa tambihat karangan Imam Ibnu Sina, seorang ulama besar, seorang ahli kedokteran. Cik Imam Ibnu Sina, lamun eta cai makni henteu kenceng, teu nyebrot, teu jrot kitu eta. Dikala eta ku Allah dikersakeun jadi anak, maka enak anakna bakal caleuy. Caleuy.
bisa anu dicaleuh kieu. Awas bisi-bisi. Eta bisi-bisi. Eta. Ulah keur caleuh rupaya dulur, tah. Ngiceup-ngiceupna ge eta ngeun dua kali ngiceupna. Isuk-isuk sakali ngiceup, ke ngiceup-ngiceup di peuting cenah. Itu aku mah meureun nya. Eta. Aruh, awas-awas tah. Makanya kudu sahwatna kenceng supaya nyebrot, supaya anakna jaling hur. Teta, jaling hur anakna. Nah, doang anak kiai eta penjaling hur. Wadah rugul, tapi geus gede nama jadi kiai eta. Bener be, disimpuring boga guru eta anakna kudugul-dugul tinggi lotik nama. Tapi geus gede mah atuh jadi kiai. Ya Allah, ya Rabbi, makanya sing kenceng tah. Makanya, cik ilmu fikih dimakruhkeun para dulur, urang kawin ka kerabat koribah, seperti urang kawin ka teteh misan, adi misan, makruh eta hukumna. Sabab bisi teu nyebrot doang, eta teu jrot doang, eta sahwatna kurang. Tapi teu nyaho teuing gading, lamun adi misan teteh misana gulis mah meureun nya, sikat onong nyebrot bae dong nama. Lo sing aya gulis mah sikat. Tah para dulur sadayana, para hadirin wal hadirat rahimakullah. Mola milame ye mah urang. Kenapa nya? Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ternyata ieu nikah teh mengandung faedah para dulur. Ternyata ieu nikah teh mengandung hikmah. Naon kiai hikmah na nikah teh? Cik ulama kieu bari nadomkeun. Bawaidun nikahi ghadul basari tahsinu farjin wa roja naslin zurri tasfiyatul qalbi kazan taqwiyatu alal ibadati kazastirohatu. Eta gambeula mah kitu keur masantren. Bari ngadapang teh dina palupu kieu be bari nganadom. Eta teu nyaho kanjut mah kecepet teu karasa. Eta baheula mah palupu. Jaman Abah meureun palupunya Abah. Nah itu. Kuari mah ngeunah santri kuari mah yang napapaan be. Baheula mah loba tumila. Aing beak jubur neka, jubur-jubur ka kanjut-kanjut beak ku tumila baheula. Eta kuari mengenah yang nak papan be aing hoo eta jong di zaman baheula mah oh HP oh wah eta apa lamun teu boga duit oh kiriman geus beak lambat kiriman di kolot lain nelpon kuari mah baheula mah lain tapi nulis surat ka kolot ngirim surat nulis nage teh loba-loba nulis nage ngan saukur ngagambar kastrol nangkub nangkub eta. Bari jeung nulis seutik harap dipikirkan dan harap diperhatikan. Kitu doang dikirim ka kolot. Nah, kitu doang baheula mah. Eta. Munasabah barokah elmuna. Bari jeung ku kolot baheula mah he. Lamun dikiriman tea. Jeung kolot-kolotna leumpang mau beas nganturan. Jisim kuring sok inget eta ka kolot baheula. Masantren di Cidahu dinu Abah Haji Ahmad dah. Pertama eta dikiriman ku kolot bari kolot eta dicadasari leumpang ka penjarahan teh leumpang bae eta naik ojeg bari jenggeus kolot di eta kolot bari mau beas 15 liter molok asin nganturkeun eta ka anak. Ya Allah asa kangres munasabah baheula mah barokah. Ai kuari naon jamanna jaman HP. HP lambat kiriman baju bae nelpon. Beh tenyatu yo anak yo kiriman lagu bayapan ke BRI ke bank teng langsung dreng be makana kurang kebarokah zaman kuari mah ke zaman baheula langsung dianturkeun duit nage dicekelkeun hadap bihada ke anak teh eta ari apan dina ATM mah apan dina BRI mah apan duit nama di dia atuh duit itu duit sahabwa tuh eta kutu eta nagdinya kurang barokah hayo gerak pikir kurang teh eta. Tak para dulur sadayana. Nya. Terus. Terus. Cik ulama pawaidun nikahi.
ari paidahna nikah nu kahiji ghaddul basori. Naon ari ngaran ghaddul basor? Ieu mah kebel-kebel ieu mah. Ari ngaran ghaddul basor teh ngaraksa zinah mata. Eta. Ngaraksa zinah mata. Tah ieu anu nimbulkeun maksiat ieu gara-gara mata. Ibu-ibu loba kahayang gara-gara naon? Mata loba teuing nolo tuh tingali ku urang ieu mata biangna maksiat, mata ieu biangna nimbulkeun hawa nafsu, urang hayang boga imah gedong gara-gara nolo, urang hayang boga mobil anu mahal anu bagus gara-gara naon nolo, ibu-ibu hayang meuli geulang gara-gara, ibu-ibu hayang meuli baju gara-gara nolo. Pan kuari mah ibu-ibu hebat zaman kuari mah meuli baju teh dina ieu teh dina naon teh nya na online online na online eta kuari ibu-ibu ya Allah ya Rabb ulah keur ibu-ibu santri kuari mah kitu lu babae kiriman ka kobong eta JN jadi naon di kiriman naon yo bedul yeung gitu. Lain ibu loba santri kuari mah gua poe datang bae eta aing aya dah eta. Tapi coba jajal urang lamun buta henteu neuleu mah loba kahayang. Dah mah loba kahayang geura ge. Tanya ku urang misalkan jelema anu buta, "Eh jelema anu buta itu imah bagus amat nya. Ijing nu buta teh teu nyaho aing mah jatuh neuleu." Iyo. Dah eta. Makana di dieu hayang buta yo. Embungnya cageura. Dah eta. Teh teu loba kahayang. Eta jelema anu buta mah. Dah eta. Makana baheula aya dua wali ngobrol cik wali anu hiji teh heh aing mah hayang ngadoa ka Gusti Allah hayang buta ieu mata cik wali anu hiji ih dia mah tolol hayang buta doi nu buta ge hayang cageur dia mah hayang buta eh lainna naon ku sababiah mata ieu mata biangna maksiat hayang loba ka hayang ku gara-gara neuleu hayang mobil mewah gara-gara neuleu, hayang imah bagus gara-gara neuleu, maka hayang neuleu jubur eta teh hayang neuleu teh aya jubur urang ku hayang neuleu apan eta neuleu awewe nu buta kitek nu gual geol apan gara-gara neuleu urang teh syahwat teh makana cik wali anu eta aing mah menta ka Gusti Allah hayang buta karena aya peribahasa dari mana datangnya lentah. Dari sawah turun ke laut. Dari mana datangnya zina? Dari mata turun ke kanzut. Eta. Bener. Eta. Coba gere ge santri deuleu dugual geol bari jeung masyaallah geulis bodi sepenyol. Tuh. Bari jeung bahenol nerkom. Eta santri mengual salah si otongna pasti nangtung. Si otong hudang cik santri teh aloh aing iman si kuat aing nus imin nu handap ya teu kuat tuh eta ku gara-gara neuleu tapi cik wali anu hiji de aing mah embung pecak naon sababna bisi nincak pai kotok terus aing salat atuh teu sah jama moa najis tah eta kitu wali duaan tah eta horeng mah didinya buta na teh buta hate para dulur sadayana buta hate. Nah, jeung naon mata molotot. Ari hate na nya eta buta mah. Jeung naon? Teh eta. Atuh memang pada dohirna urang mata neuleutan. Tapi lamun urang buta hate, awas. Teu kenal halal, teu kenal haram, diembat kabeh geus buta hate mah. Awas ieu hate para dulur sadayana karena ieu hate teh jenderalna ketua na sakabeh anggota badan jadi sakumacik hate bae cik keterangan al qalbu raisul abdan ari hate eta jenderalna seluruh anggota badan jadi sakabehna kumacik hate maka urang nyuhunkeun ka Gusti Allah pamudah-mudahan urang sing dijauhkeun dina hate anu goreng amin sing dijauhkeun urang dina hate anu biadab amin ya robbal alamin tah ieu panyakit hate awas
penyakit hati dina ilmu tasawuf aya salapan, bahkan lebih, diantarana hasud, terus su'uzon, naon deui ujub, takabur, riya, terus ghadab, toma, kaslan, jeung bakhil, eta diantarana penyakit hati. Aya sabaraha ubarna tina penyakit hati? Ubarna aya 5. Wadawa ul qalbi khamsatun patilawatun, nuka hijinya eta maca Quran, eta ubarna hate mah eta. Tapi urang mah kadang-kadang sok salah kaprah, para dulur salah kaprah, ari gering zohir seperti penyakit jantung langsung ka dokter, penyakit kencing manis ka dokter, kencing pahit ka dokter, ambien ka dokter, penyakit paru-paru ka dokter. Tuh berarti kieu contohna yeuh, Maijah gering, aya Maijah ya, Maijah punten nya, Maijah gering, main hayang berobat, dibawa lajuna mah ka Jakarta, padu itu ka dokter. Cik Maijah teh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu, iya dok. Ibu dari mana ini? Dari Cihara dok. Oh iya. Ibu mau apa kesini? Atau mau berobat dok? Pira kurek muli paku. Oh iya. Terus ibu sakit apa? Atau tenyaho aing mah. Umah aing kan datang ke dokter gehang diubaran. Goblok dokter. Oh iya baik dokter. Tanya oh iya. Terus gitu diperiksa ke dokter. Apa yang ibu rasakan? Nah ini dok. Ini hulu sari lalanjung aja nih. Sari alam dunia ngagoeng aja. Nama merci dokter ngagoeng. Ngagoeng. Ini aja dok. Ini perem aja dok. Perek aja. Kalau dibentakan ini, masya Allah dunia asa nunjel ya. Nunjel gimana? Nunjel pak dokter, eta. Terus. Pokoknya mah dok, ini lariet, hulu lariet silah dok. Pokoknya mah gerak ubaran dok. Geus kitu cik dokter. Udah berapa hari ibu di sakit ini? Udah 3 poe dok. Justru ini tuh kelihatannya banget pak dokter ini kayak penyon seutik ya. Eta, orang cara ya perbahasa ke gado-gado. Tah eta urang bagus diubaran ka dokter. Tah panyakit dohir urang diubaran ka dokter bagus. Bagus. Ja urang mah lalawara kana ibadah. Ulah-ulah keur gering, keur cager ge urang mah saeuk ibadah. Eta. Bagus tah, tapi awas ari dohir eta ai panyakit batin telok diubaran sok aneh aing mah. Panyakit batin telok diubaran. Seperti mana penyakit hasud? Iya penyakit hasud nukumah kitu ngaran hasud. Ari hasud teh batur dibere nikmat ku Gusti Allah. Terus urang ngarep-ngarep kana nikmat di batur teh supaya pindah kana awak urang. Tah eta hasud, awas ulah hasud. Cik Nabi wa kullu dzi ni'matin mahsudun. Setiap jalma anu dibere nikmat ku Allah, baik harta, baik tahta, baik jabatan, mahsudun eta bakal dihasudan ku tatangga, ku dulur, ku baraya jeung nu sajabina. Wal hasudu la yahsulul maqsud, jeung ari jalma anu hasud moal hasil maksudna. Na'udzu billah, awas ulah hasud sing hade panyakit hasud dieu. Kadang-kadang batur masyaallahnya kabeli termos kalah urang ngagolak eta. Batur kabeuli kulkas kalah urang nu kati isan. Batur kabeuli naon teh kabeuli eta naon teh kipas angin kalah urang nu asup angin. Tah ieu awas ieu. Awas para dulur sadayana sing hade. Makana di antarana obatna hate teh nyaeta maca Quran. Lamun urang jara rengkel, lamun ayeur, lamun para rusing baca Quran gerak geh, insya Allah eta obatna penyakit hate. Lain ka dokter boike moal cager, ku dokter boike mah moal. Tah eta.
tah para hadirin sadaya jeung deui sing hade tah urang sadayana wabil khusus ieu calon engke calon kedua mempelai ya engke dina akdun nikah sing hade awas laksanakeun salat sing hade ieu salat ieu penting sing hade sing benerkeun salat lamun hayang rumah tangga hayang bener hayang sakinah mawaddah eta endahkeun salatna karena nabi nyarios kieu as-salatu mi'rajul mukminin salat eta alat naik darajatna jalma mukmin lamun urang hayang naik darajat endahkeun heula salatna lamun urang hayang rumah tangga sakinah mawaddah warohmah benerkeun salatna lamun hayang dagangna barokah usahana barokah tanina barokah benerkeun salatna ieu salat hese para dulur sadayana jadi sok aya pangaosan di dieu osoknya teh awas teh eta mempeng-mempeng aya sepuh urang guru-guru urang geura pangaosan hese ieu salat komo hayang bisa husuk mah ieu husukeun paling hese bahkan lamun urang geus hebat husuna dijamin ku Allah qad aflahal mu'minun sakumaha dijelaskeun akal Al-Qur'an Allah nyarios qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un khusu ge bakal bahagia hirupna bakal bahagia makana awas sing hade urang teh ibadah kudu jeung elmuna salat kudu jeung elmuna mempeng-mempeng di dieu aya sepuh urang guru urang geura urang ka pangajian hese eta salat ge para dulur karena lamun urang teu ibadah teu jeung elmuna cilaka Imam Ibnu Ruslan dina kitab Matan Zibad Matan Zubad nyarios kieu fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu فَكُلُّ مَنْ بِغَيْرِ عِلْمٍ يَعْمَلُ أَعْمَالُهُ مَرْدُودَةٌ لَا تُقْبَلُ setiap jalma anu ibadah teu jeung elmuna maka amalna ditolak bahkan tidak diterima urang salat budak-budak tapi teu nyaho kana elmuna hukum-hukum tata cara salat rukun salatna sah-sah na solatna eta urang teu nyaho deg-deg solat jeung solat bae teu nyaho kana elmuna maka eta amalna solatna teu ditarima bahkan ditolak na'udzubillah awas-awas para dulur sadayana hese eta solat hese bahkan sunah-sunahna Masya Allah luar biasa eta makana awas lamun urang hirup di alam dunia hayang bahagia hayang rumah tangga hayang sukses urang hirup dalam dunia hayang boga anak anu soleh tur salihah sing hade endahkeun kuncina salat ulah ngaco ulah asal-asalan pan baheula aya dongeng baheula dina waktu isya ieu aya tujuhan meureun eta aya Uus eta aya Pardi aya Dodi aya Abah Hasan, aya Letnan Jupri eta. Aya deui Nusanesna. Kabeneran dina salat Isya teh imamna eueuh kasepuhan keur udur. Eta anu tujuan teh teu nyaho kana tata cara salat teu nyaho kana pelaksanaan salat karena teu ngaji. Anu tujuan teh repot cik Abah Hasan teh geura budak. Nu ngarora jeung geura jadi imam, geura jadi imam. Ih bah geura Abah bae heula Abah Hasan jadi imam Abah mah geus sepuh elmuna gelangkung hebat aing mah geus sepuh bae heula jadi imam di tanah Abang imam naon imam copet geura dari Abah nu ngarora geura dari Abah keras kene banter kene ih Abah bae geura Abah laju nampahiri pahiri laju mah Dodi baru ngabranikeun diri Uus hadir cik Uus diwuri ayo Uus iya Uus solipar hadir cik Pardi Uus hadir Uus hadir sobar Uus mah Uus solipar temancat Uus solipar dol isa isa yacan pada akhirna eta Pardi pundung balik ka imah
Pardi. Barang geus ditanya ku pamajikan, kapan sakeudeung amal salatna? Setan doang eta imam goblok. Aye kitu kunaon? Aing di absenan we Pardi, Pardi aing yeut aing balik belah aing. Pardi ngamuk. Ta eta. Gos eta us Dodi. Hadir us mah, hadir bae sobar. Laju nama eta teu mancat eta Dodi, laju nama api-apian. Aruh hayang ngising heula, teu kuat. Hayang ngising. Laju nama ngising manehna. Ditungguan tah ku Abah Hasan kulimaan teh. Ka maneh setengah jam oh bae yo. Urang balik deui bae eta Dodi. Allah kabur. Aya limaan doi. Gera-gera budak, gera nu ngarora, gera-gera nu bantar keneh, gera jadi imam jo. Ih Abah Hasan bae kami mah teu bisa. Ih aing mah baheula geus eubah jadi imam copet dina abang. Dari bae lajuna mangawanikeun diri eta Letnan Jupri. Aya Letnan Jupri apa di kalangan polisi. Nah, eta TNI. Maju Imam Jupri. Usalli. Baradul Isyai. Arba'a rakaatin mustaqbilal qiblah. Adaan imama lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Bangsat Imam Diburi. Heapan kitu jenderal mah TNI mah oh. Kepada sang saka merah putih angkat senjata. Gerak. Itu baru nama eta salat. Nyawinya. Wow. Laju nama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Sabikin ghairil maudhubi alaihim waladhanin. Cik mamum. Amin. Letnan Jupri bingung. Aing maca naon iyo. Yang pernah aing jadi imam iyo. Aduh. Yasin diembat buahin. Belaga Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin ngadenge waladhdallin mamunggul deg amin pandak amin doi kumaha ieu aing laga aing hang Yasin sagala ieu aing mah coba naon dikuy naon di aruh aing pendek bae ieu lah. Nah, alam tarok wa ingimbat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlilin wa arsala 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Ngadenge waladhdallin mam geledeg dewe. Amin. Dak ieu kumaha ieu imam goblok ieu. Hehehe. Aing kumaha ieu aing. Kaisinan aing ieu dak. TNI ongkoh aing ieu. Aruh aing kumaha ieu ay. Sakali di sakali mah endah ieu. Ya, sakali manehna pokona. Bismillahirrahmanirrahim. Wainun likulli humasatin lumasatin allazi jama'a malan wa 'addadah. Yahsabu anna ma lahu akhladahu kalla kalla la yunbazanna fil hutamati wa ma adraka mal hutamah narullahi al muqadatu allati tadli'u ala al afidah etan hatena jel dan jubrita nah mancat imedak mancat aing. Innaha 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Ngadenge waladhdallin geudeg. Amin. Heh, kumaha ieu imam goblok ieu? Ieu makmum ngabejaan aing ieu. Mere kode naon ieu? Atuh mamu ge goblok sarua teu nyaona naon. Laju nama eta imam Letnan Jupri ngalieu kaburi. Eh mamum coyol bejaan aing dia aing gapoekan yo cik mamum diburi ih imam ngomong tolol batal dia aya cik imam deui dia ge sarua batal
eta nu tiluan mah teu ngomong, nu tiluan aya, nu tiluan. Nah eta paralelan Uus eta. Eta ningkeureung. Inya tolol Imam Yusi Abahasan dele ngomong urang mah untung teu ngomongnya. Heeh. Atuh sarua acak-acakan eta salatna. Tah eta ku sabab teu nyaho kana elmuna salat para dulur sadayana. Makana awas para dulur, mumpung aya para kasepuhan, aya para guru sing hade endahkeun salatna. Disimpun gelamun pangaosan eta di suka hujan di masjid eta selama 4 tahun langkung 5 tahun lah kakarak dina bab salat keneh bae Fatul Muin. Ku esena eta salat ku sunah-sunahna kurang kudu dibawa. Nu parduna atuh kudu emang nu sunahna kudu dibawa. Sangkan urang teh kasup kana qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khasyi'un. Tah kartosnya, kartosnya. Kartosnya, kartos do. Tah lamun kartos mah enggos. Enggos, enggosnya. Soalnya guru jisim kuring wan, lamun mustamiin geus karti, geus ulah diteruskeun. Bisi naon, bisi nambah ngaco kena. Eta. Nah, jadi kahartinya, kahartinya. Eta. Hah, untuk kaharti. Justru eta cik guru jisim goreng lamun wan mustamin teu kaharti, geus eureuh. Jadi naon diteruskeun ge nambah edan deui bae dia. Nah, makana enggos nya. Tah, walaupun sagedak para dulur, eta pamudah-mudahan aya manfaat barokahna. Doakeun kurang sawangsulan deui pamudah-mudahan ieu saibil hajah bapa rahedi sekeluarga pamudah-mudahan ku Allah sing dipasihan kasehatan, pamudah-mudahan sing dilancarkeun, pamudah-mudahan sing aya dina pitulung Allah oge rahmatna Allah kalayan ku Allah taala sing geura kabayar dina sagabeh hutang piutangna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mung sakitu bae hapunten ka para tuan guru dina cariosan jisim kuring tanpa batas. Hapunten, hapunten, hapunten. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.